Kumaha cerita ieu cenah kamari babaturan nya. Urang teh aya perlunya kasih eta. Tapi checklist hiji euy. Gonta-ganti wae nomor teh siga ABG wae cek urang teh kitu. Buah BC. Buat ceng teh ieu BC boy BC kan gitu kan. Aya SMS ka nomor anu Nya babaturan teh. Bahasana bahasa Thailand bahasa palatipang pang karena itulah Oh, gitu. sorry Kak. Rakam gitu. Kam. Gitulah gitunya model ombak entar gitu kan. Ombak ya. Wah, ieu mah fix geus. Nomor kamu geus beunang ku hacker rasanya. Cager berat. Kumaha? Cager. Skip urang langsung cager. Cager lamun keur rasa awak mah teh. Kunaon? Hah? Kunaon? Riget atuh. Biasa jalur pantai. Oh, asup angin atuh. Hah? Asup angin. Wah, bahasa ulah asup ieu we. Sekejauhan deh konsumsi publis ngobrol soalnya lo penuh masukan di sisi gigir awas ini Udah ada dijagi udah dijadi padahal kan orang nyiin itu yang kurangnya dalam yang jadi sekarang lagi hiburan orang kan nih tapi ngomong cuaca disebut bersahabat aina meren tapi di tiap daerah beda-beda lah pasti. Kamari wae orang nggak kali pucang setengah ban mah Sahabat gua setengah ban motor nguyam bang ayo jarak sekitar 100 meteran banjir keur mah daerah dinya memang banjir wae di baheula nya di pertama buadunan teh geus naon ngaranna teh geus marahe teh pas kali pucang pas acan eta lah belokan eta lapang pasti nusok ke Pangandaran apa di dinya pas pertama berangkat mah iya naon ngaranna teh henteu di naon ngaranna teh teu ditutup buka jadi tuwe anu jadi ngerina kan di arah ditu gelombang cai mawan mah yang kenal foto berbak geus we kudu siap biasa the doors boy pas balik namanya tutup buka rada ngartos lah tapi untung jalannya teh beuleuh logak sih jadi aman we rada halus sih kadara gitu terakhir kali itu ge yang geus rada lumayan lah gitu. Kumaha cerita ieu cenah kamari babaturan nya babaturan teh serem euy kumaha sih itu teh nya kan urang ngumpul apa lah ieu nya kamar tadi jadi babaturan teh ngunci nama kieu urang teh aya perlunya kasih eta tapi checklist hiji euy tah terkunci lila di WA checklist hiji WA nya di WhatsApp checklist hiji urang teh checklist hiji urang teh keur aya butuh terus checklist hiji cek urang teh tapi teu kungsi lila manehna teh da sarua foto profilna nya da sama foto profilna tah WA Mas Bro ini nomor baru cenah di save nomor baru cek urang teh gonta-ganti wae nomor teh siga ABG wae cek urang teh gitu. Buah BC. Buat ceng teh ieu BC boy BC kan gitu kan. Cek urang teh gonta-ganti wae ceng teh nomor teh. Ih cenah. Kacau lah pokona mah aya nu hacking cenah WA urang. Hacking ceng teh. Perasaan karek ngadenge euy WA di hacknya di hacker mah gitu kan gitu. Biasa medsos kan ya? Biasana malah nya model FB kan gitunya medsos itu lah karena itu. Ieu mah akarakeun asa ngadangu lah gitu WhatsApp di hacker gitu kan gitu tah manehna teh terus nomor anu itu kumaha hapus we cenah da soalna cenah kadang aktif kadang henteu ngan cenah lamun dinu aktif teh kadang dia teh suka gini cenah suka kayak misalkan dulu mah ada nih anu SMS malah minta pulsa
sok dipergunakan disalahgunakeun disalahgunakeun kejadian teh Hmm. nya tapi si eta teh aya pesen di kasir salah satu minimarket lah nya. Mbak ini cenah tolong diisi tolong segera transfer untuk pembelian voucher game naon gitu nya. Oh ya berapa cenah cek kebetulan orang teh segitulah nya transfer. Mana nanti ada kerpan non lain kerpanik sih, jadi emang kerjaan mana kan MC-nya dia tehnya gitu kan, MC kondang lah di Tasik mah gue ya mau birut deh nya birut deh ya pasti. Nah karena mungkin kredit kerjaan transfer we deh teh gitu. Tapi pas setelah beberapa saat nyadar transfer naonnya urang teh jangan gitu. Ditelusuri perasaan dah rasa saha sih main games eta gitu nya. Saha cenah eta. Terus dia teh kebetulan temanna aya nu bilang oge gitu. Kade bisa di hacker cenah WA na. Emang bisa gitu WA di hacker? Bisa cenah. Kejadian cenah. Modusna siga gitu cenah. Nah, verifikasi 2 langkah we cenah. Nah, pas ketika verifikasi 2 langkah teh bisa telah akun WhatsApp Anda telah dikumahalah gitu eta teh gitu. Oke aya bukti screenshotnya nya di temenannya ke orang tampil oke gitu kan. Nah ketika ya kan biasanya verifikasi 2 langkah teh masukkan PIN-nya. Nah dia teh selama ini can pernah pakai verifikasi 2 langkah. Manehanana teh gitu. Nah pas nyobaan PIN masukkan PIN mana teh nyiin PIN pokoknya tuh cenah urang diproteksi heula pakai verifikasi 2 langkah. Nah ketika beres verifikasi 2 langkah teh langsung masuk ke emailnya. Emailnya diganti sigana ku si hackerna eta. Nah soalnya ketika email yang Anda masukkan salah cenah geus 3 kali masukkeun email salah terus aya SMS ka nomor anu baturan teh bahasana bahasa Thailand bahasa palati pang kana gitulah sorry kam gitu kam naina gitulah model ombak ombak ya lain jantan lah bang lain apa lah ombak deh pernah medan darah terus nya anjir dan tidinya cenah bahasa Thailand kieu can teu ngartinya nu kaciri mah nomorna hungkul ya juga Arab gundul kan saliwan namanya gitu. Iya mah lain Arab gundul Arab gondrong ieu mah lain curug-curugan gitu nah kieu cenah ieu mah fix geus nomor kamu geus beunang ku hacker cenah. Akhirna teh memang teu bisa dipakai deui gitu, teu bisa dipakai WhatsApp deui, tapi dipakai SMS dan telepon nggak bisa. Cuman karena kan nyamperin ayeuna zaman serba zaman serba maksudnya kan orang canggih lahnya gitu. Pasti kan geus jarang lah memakai SMS gitu kan. Terus model telepon ge kan ayeuna geus jarang pakai telepon biasa kan gitu. Kebanyakan membuka paketnya gitu kan gitu. Ayeuna mah langsung we pakai voice internet ya kan gitunya dina WhatsApp kan ayeuna bukan hari itu. Akhirnya wah ya geus ganti nomor we. Terus orang teh minta diblokir ke provider nu bersangkutan. Udah cenah. Jadi nya si nomor teh diblokir heula gitu kan gitu. Karena bisi banyak deui anu korban-korban gitu gitu. Yang juga tadi teh nya tiba-tiba kan sanu apa misalnya orang yang dia karena tiba-tiba berat ampura lah orang udah bensin sih gitu transfer ke heula dompet urang ceplik misalnya mah yang kasa urang teh momen dia loba korbanakan gitu ngeri lah gitu akhirnya mah nya si eta teh ganti nomor terus nomor anu dulu teh memang udah sementara mah dinonaktifkeun gitu. Cuman yang meureun kan ketika ganti nomor kan otomatis kudu ngabagikeun deui kan gitu kan kolega-kolega kan dan gitulah gitu. Komo profesi nu
wah ngerinya profesi seorang entertain misalnya kan ngeri. pasti mau tidak mau kan gitu pernah sih meren nomor teh gonta ganti kan bisa wae kan salah satu vendorna tiba-tiba ngehubungin nomor baheula kan gitu kadang orang teu aktif kayaknya rezeki teh kadang teu aktif gitu tiba-tiba ya jadi salah sangkatnya ningan kan gitu mereka yang ada hubungan sedang berhubungan nah cukup berhubungan naon kan gitu maksudnya teu connect kan teu ngeutnya benar tapi ditanya tuh eta mimitina bisa gitu udah mah mungkin tiba-tiba ieu mah enggak teuing jika nama si eta ge poho si eta ge nya dia ge lupa pernah tuh kan ditanya ku pernah tuh kamu ngeklik semacam aya nga-inbox atau karena WhatsApp aya link gitu kan ya jadi phishing message lahnya pesan palsu teh gitu ya baheula mah ke zaman YM mah ningan oh nya klik XOXO muncul kan gitu yang emat-emat ya karena itu keluar ya paus hiu badak kudanil kan nganggeus lah biasa orang biasa we bunga-bunga teh saling juara teh jadi kan saya itu kagiurnya ya model misalkan selamat Anda mendapatkan undian tiba-tiba kan asok aya nyantumkeun link nih kan nah ya tiba-tiba diklik link muncul tapi linknya teh itu bener henteu kan gitu ya kan bagi orang awam nomornya jika kemarin kita kerja orang di sabara grupnya anu ngabagikeun kuota gratis ya gratis dan gitu lagi urang terus kamari sempat nu happening teh non salah satu merek sepatu nya wah lagi diskon atau naon free gift naon lah gitu wah ngeri oge cukuran teh eta parah jika nama mun manehana ge moal mungkinnya harinya secara tidak sadar gitu soalnya tinu kasus manehana transfer voucher game wae nya karena meureun nya kumanya kadang orang terfokus ka hiji kadang gitu kan karena ke kreditnya maksudnya kan tiba-tiba ya nya kala disangkana kan buat anakna buat saha buat anakna meuli voucher apa minimarket kan tanpa pengetahuan dia gitu kan gitu punya daek ditransfer yang kan gitu gitu tak terus anu di rumah ge mungkin bisi belum tahu nya kan ayeuna kan si Facebook teh kan geus ngakuisisi beberapa medsos lah nya IG kan terus WhatsApp kan diakuisisi ku FB kan gitu wah si Mak eta mesti belum eta belum sahim nih wih benhurnya mungkin ya teman-teman di rumah kan belum tahu lah nya kan ketika nama aplikasi yang sudah berada satu induk kan ibaratnya si Google lah nya kan karena bisa berinduknya kan bisa banyak lah nya gitu kan secara tidak langsung jeung teu nyadar gitu kan oh berarti ngeling kan si WhatsApp ngeling ka IG si FB ngeling ka IG si IG ngeling gitu kan gitu di trackingna lebih babari ayeuna mah karanya tombol itu urang mun upload deh jika teaser naonnya upload mati capek langsung ya kan bisa IG langsung karena FB kan gitu nama ieu di trackingna kitu langsung beunang ya makanya ya teman-teman di rumah ge hati-hati ketika memasukkan sesuatu lah ya jadi kan memang harus tahu dulu gitu jadi mungkin orang-orang mah sadar gitu kan ketika buka WhatsApp tanya WhatsApp biasa padahal kan udah di posisiku si FB kan gitu terus si IG juga sama lah gitu kan gitu nah, jadi karena rata-rata nu ditinggali mah nu teks luhurna jika salah satu misalnya merek suatu gadget lahnya tadi ditinggalina tina etana karena mah teu sadar gitu anakna bawa link sebenarnya ngarukeun wis naon teh tadi sigana segar biasa ya balon ngirim oh nya benar ini terima kasih buat Mbak Lo yang tidak mau disebutkan namanya katanya rezekinya di akhirat benar terima lah haus lain teringat di sana kok emang segar sih kayak lumayan ya aya tuh lain tips atau kumanya biasanya kan ima share-nya wah dirinya mapan
gadget banget lah ilmunya. Iya, gadget banget tuh. It anak nya Anu baru jahat ya. it lah itu ari badut teman teman lebih ka jahat ini Goblok. tekan urang wae nya nu kasebutna awam lah masalah nu gitu biasana sok aya nih kan link teh buah eta geus tanda titik atau dot naon eta biasana link nu samodel naonnya samodel spam atau anu patut dicurigai aya teh. Aya sih kebanyakan kan akhiran-akhirana lamun .com lah bisa rada keneh Percaya lah atau .co.id gimana nu geus make XYZ atau blogspot.com nu itulah eta patut dicurigai gitu. nu make triple kali gitu mah eta patut dibuka. Eta mah setik-setik lah. Oh nya karena eta ge urang teu perlu memahami heula VPN Tah eta alurna gitu. alurna gitu. VPN heula terus VPN berarti lain lain di triple kali heula. Berarti VPN heula. Oke, siap. VPN teh voice phone number-nya. Voice phone number. anjir. Oh, berarti eta nya salah satu cirina. Pokoknya nu make di biasanya tukangan dot aya tukangan titiknya atau dot terus tukangan slashna Ya enak kan loba lah nya domain-domain anu murah lah nya. Domain teh kan model.com, .net, .org, .id, .karar itulah. .fr kan biasanya kan nama negaranya model .fr Prancis berarti kan. .id Indonesia kan. .us berarti Amerika, .uk Inggris. Iya, kampung halaman dulur, deh di UK, Siliam nih, benar. kita nya, kurang masuk nyebut Alili, bos CS, kurang CS, CS, tapi ayo oke, orang eta teh Cikoneng, yang disebut Sino, bobocoran urang baheula. Wah, eta ge anak it oge tanya. Oge eta. Wah, ayeuna teh keur ieu keur meditasi menghilang dari peredaran. Peredaran. Dina dunia maya di tracking eueuh nya. Bener eta mah. Curiganya. Hijrah gitu. Lain hijrah. Naon tuh? Hacker mah kitu biasa. Oh, bawa eta. Bawa eta. Aduh. Nah, jadi terus aya deui kieu biasana lamun anu pesan-pesan anu rada anehnya gitu. Tinggali we ibaratkeunana friend-na karek sabaraha hiji gitu. Mun misalkan karek lamun dina FB mah merenya kan friend-nya. Lamun dina IG mah follower lah nya. Mun followerna 0 terus anu manehna followingna 0 terus 0 kadang postinganana paling sebar hiji lah gitunya. Eta patut dicurigai oge gitu. Oh, urang geus nge-share link kamari tadi ya. Link urang duaan. Urang aya beberapa hiji gitulah. Aya sabaraha akun tilun kan 4 akun lah gitunya. Wah, timai wah cunok lah nya. Wah, cenah teh endes wae mah. Dibuka teh tapi gitu si gambar profile unggul postingan 0 nya tapi followerna ribuan. Eta mah bisa wae sih diarsipkeun si postingan-postingan. Gitu. Tapi lamun nya ge followerna kan enak musim oge nya. Jelema teh anu nge-private merenya. Jadi postingan 0 tapi si followerna loba gitu. Gitu. Eta teh biasana nya jang naikeun popularitas lah mereka. Atuh udah percuma atunya. Nah, udah tuh aneh nanti gitu deh jelema teh. 0 postingannya, tapi followerna ribuan, kadang ratusan ribu, kadang jutaan. Nu gitu kan biasanya ngincerna karena kredit card. Jadi ketika tanpa sengaja lahnya misalkan aya nu ADM lahnya dina IG nya atau inbox lah dina FB mah. Please klik my link anu lah gitunya. Ketika diklik teh masuk daftar misalkan login lahnya sign up atau kumaha gitu. Ketika ieu teh karena mungkin ya
sanu teu kapital lah nya. Ya. Ibaratkeun misalkan aya nu won cash money atau kumaha kan gitu Ya, kan nya. Pesan teh gitu tiba-tiba diklik linkna biasana minta akun kredit card atau kumaha gitu. Biasana gitu ngincer-ngincer nyalah jika baheula umurnya aya lah umurnya tahun sekitar tahun seberapanya 2002 lah 2002 sampai ke 2005 kan salah boomingnya kredit card Oh iya. di hacking teh kan gitu. Tapi nu kan kayak loba kene sih berita nu kitu nu Ya. orang keren lah gitu. Sugan dari bangsa luar. Ieu mang budak SMP. Ya, Wah, aredan gitu. tapi sebenarnya hack iya kudu diluruskan oke sih antara hacker jeung cracker. Biasanya nu nakal mah cracker. Cracker anu nakal mah Snack. lain. Oh, lain beda. Beda. Nah, Oh. tapi karena mungkin orang-orang mah apalanya awalnya gitu geus wah cenah nu ngaca-ngaca. Oh, disamaratakan. Disamaratakan gitu. Padahal kan aya tingkatanana gitu. Biasanya lamun hacker mah nembus ka hiji situs misalkan. Misalkan tadi teangan kelemahan situs ieu nana teh. Oh. Set. Oh iya bugsna teh kieu cenanya kelemahanna teh kieu. Oh, karena cenah mah aya celah, pasti aya celah Pasti wae aya nya. celah Nya. kan gitu. Tah ieu teh bugsna teh kieu terus kuduna si hacker mah biasana ngaluruskeun gitu. Lamun anu jahat nu ngacak-ngacak eta cracker disebutna. Oh, berarti hacker teh tidak selamanya negatifnya. Udah. Tidak selamanya konotatif gitu. Heeh. Oh, sebenarnya bener kan rata-rata kan Orang-orang ya teh hacker teh geus we nya. Hacker teh langsung gitu. Padahal Sebenarnya nu ngaco mah cracker. cracker nu ngacong eta nu nakal mah eta cracker. Model lamun cracker nanti Darmaji ini kan ya. Ah. Jahat sama. Dan dia mah aku hijau. Lamun teh capcik. Naon teh cik ya. Cik, kan, gitu. Jahat ini gitu. Lain kopi wae nya. Parah betul. Oh gitu, jadi hacker jeung cracker, lain nama cracker. Oh, soalnya hacker mah sebenarnya lebih ka namanya ngaluruskeun. Jadi manehna mencari celah tapi manehna mere masukan oge kasih ieu. Oh kadang orang pernah nempo beberapa iya. Jadi aya hiji perusahaan emang khusus manehna ngumpulkeun ka ieu cik tehangan kelemahan orang teh di mana gitu. Nya. Baheula sempat cerita bahasa ke orang kuliah di Bandung lah tahun. Eta kuliah di Bandung teh berarti tahun 2000 sampai 2004 lah ya. Hiji di 2000 seberapa? 2000 2000 hiji oh orang keur di Penang. Ya di Penang. Keur dia tuh Kumaha? kasino atuh. Wah, eta vlog. Anjing seru banget. Bener 2000. Nah 2000 Long trip orang teh. Mah, orang kan kos di Bandung ke Bandaran. belum mana kosnya? Cikutra. Di Cikutra. Oh, Cikutra hiji 2 tiru. Eta kos legend. Legend eta Cikutra. Nah, Anu Emang- warung kopi orangnya betul itu. Nah, memang di kosan eta memang loba lah nya kader teh jadi anu neangan kartu kredit. Oh, karder. Karder Orang dadangan teh kader lain. cukuran jadinya berarti tiba heula nya. Oh iya. Jadi aya Oh, sama kader. disebutna teh karder. Jadi karder mah anu neangan ieu kartu kreditna. Oh iya palidna pikeun ka tahun sakieu, salurna sakieu bisa kacek eta teh kitu. Aya lah marketing make software naon lah nya gitu. Nah, terus saya lamun nepikeun ka tina karder mah biasanya nganeangan hungkul kredit karungkul. Tapi lamun geus misalkan langsung belanja ya ternyata disebut cracker gitu. Oh. Cuman karena orang-orang nyahona hacker gitu. Oh. Berarti nu gawe karar itu teh mau mungkin saurang cek urang timnya. Tim lah pasti Da ya pasti sindikat lah gitu. sindikat. Oh gitu. Jis kayak apa urang oh gini. Tapi emang semudah itu teh dalam artian emang kan merenya nu boga kredit card kan Ya. pasti terhubung dengan bank-bank anu Ya, lah gitu. Tah apa semudah itu mereka dibobol? Baheula mah mungkin security-na can secanggih ayeuna. Ketika ayeuna mah benernya geus canggih lah nya ayeuna mah. Geus rada-rada. Tapi mungkin beberapa sebagian orang masih kena bisa lah nya ngakses gitu.
Cuman baheula mah memang wah edan pisan gitu. Tapi soalnya mimiti keluar oke kan masih pro kontra eta teh kredit card teh. Karena aya sebagian store nu teu bisa narima karena naon urang mah karena meuli nya pasti kudu jirimna jeung ieu kitu nya naon ngaranna teh alat penukaranna teh jeung uang gitu. Ya, Ini tinggal gesek dong. Barang aya tinggal gesek barang. Terus aya kan gitu. kadang si nu boga kredit card ge bingung ieu transaksi naon ieu tiba-tiba diblok kan. Wah, mun geus diblok kan berarti geus bisa dipake deui kan gitu. Diganti deui lah kode security-na kudu boga kumaha gitu. Wah, baheula urang ke kos di Bandungnya memang lingkungannya gitu. Tapi urang mah teu bisa ada karena ngan ninggalikeun hungkul lah gitu. Ribet sih sebenarnya gitu cara kerjanya karena mungkin tidak hanya satu orang kayak beberapa orang lah gitu. Ya, tapi kalau urang da kitu kan timnya itu sindikat. Ari bos mah da mau mungkin atuh turun kayaknya. Terima kasih tawarnya. Gitu ya. Sebenarnya absen gitu. Ya, emang dirinya mah gitu. Dan ini berarti orang udah geus beunghar tuh aya namun gitu. Benar sih kan hanya orang tertentu nu apa. Kan apa jadinya jeung urang teu bisa ria jelema. Bener teh. Heeh. Teu ngomongkeun nya lawan ge. Mobil batur mah dibawa-bawanya nu anyar ke. Urang mah nya bisa kena ku motor mah titipkeun di showroom nya. Sepeda. Heeh, titipkeun di showroom gitu. Ngeureun jalan. Gitu nya. Itu boga mobil simpenan lah ngeureunna jalan. Engke lah itu gampang. Aya waktuna nya. Mun geus boga duit itu. Naon. Oh gitu ya. Tapi oke, aya kejadian baheula. Baheula kan provider selulernya. Zaman pulsa teh mahal nih kan ngisi pulsa teh. Oh, perdana we ngeri. Perdana kan paling sadik sebenarnya sih cepetnya. Cepet kan gitu. Ayeuna kan bisa receh kan gitu. Ayeuna mah baheula mah kan kudu Kuota ayeuna mah. Kuota ge ketengan di keteng. Jiga smoking ya. Jiga smoke di keteng. Kebetulan kurang pernah nya gitulah manehna ngetes gitu. Kasalah hiji provider. Oh, Set, kapangi kelemahan anak, mainnya bisa unlimited gitu. Oh, kartu sakti nya. Kanyahoan kan emang tiba lagi gambarnya, geus aya gambarnya registrasi mah nya jika nanti gitu kan. Pasti aya lah. Tah, truk ka tracking ku si provider teh. Truk di Bandung gitu. Di tangan si jelema teh. Tapi udah memang ngan gitu hungkul, nakal gitu hungkul lah gitu. Akhirnya dititah gawe di perusahaan eta. Pisan benernya. Jadi daripada geus cenah meureunnya cek si kita teh daripada kamu malingan we Nya. lah gitu. Geus kamu gawe di urang we gitu kan gitu. Gawe di dinya akhirnya. Aya kejadian Kadang benernya. Kenakalan disebutnya kreativitas teh bisa membuahkannya sebenarnya nama. Nah, ge ari pangna bisa mah dipake nu bener gitu. Da kudu nage kitu pamarentah teh nya ngaranggul teh nya nu boga skill bukan naonnya. Jika kamarinya bangsa Street Fighter teh kudu dirarangkul nya, ulah dilepas. Jadi kalau nya mau dirangkul mah tersusun kawe moal macam-macam gitu nya. Terus sempat aya kejadian non nya baheula ke zaman-zaman gitu teh. Barang mah geus aneh lah. Urang mah nepikeun ka pernah kabur di kosan Gara-gara teu mayar. lain gara-gara teu mayar. Jadi kan kieu Kagerebeg lain kagerebeg barang datang hari teh laptop Dell misalnya. Sakamar nya. Yes, udah mah so expensive. Ada. Sakam anjir cek urang teh. Ming nitipnya ieu di kamar kamu. Cek urang teh kan kamar orang paling badannya baheula. Nah, nya cek urang ke sabtu. Dan netizen lebih pintar lah, kebayang orang kan paling badan dan modal lah gitu. Ini teh di bos. Terus anjir oge cek urang teh. Ieu naon? Nya ilegal lah nya cek sana gitu. Di kamar urang. Cek bisa aya naon kan gitu. Urang ngungsi lah nya cek urang teh. Ka mana?
kampasan babaturan heula cek urang teh. Ah mah bener ieu mah. Tahu cing teh bisi ieu mah kunci dititipkeun. Mung sih saminggu lah. Pokoknya saminggu barang ieu can bea, urang mah balik cek urang teh kitu. Parno Parno lah pastinya. bisa kabawa tuh. Tiba-tiba ke lalason ya orang teh ceus. Sok Interpol anjir. Bingung banget. Mun gitunya, mun jika di film-film gitu. Wah, gitu nih atau pas gugah-gugah nih ceus. Nah, asa di dieu teh seueur topping bareuleuh ya. Bener oge. Cek sweat mah wake up with your gun in your mouth sebenarnya. Ya, bener. Apalagi urang mah kamian mah maot we. Wah, berarti emang lain-lain emang zamanna sih baheula mah gitu nya. Lama. Tapi nya seiring beuki canggih lah nya ayeuna ya pasti zaman kan berubahnya. Orang-orangnya pasti mereka ngarubah algoritmanya supaya kumaha gitu. Nah, ibaratkeuna baheula mah meureunnya YouTuber baheula mah bisa keneh diakalan lah nya hayang menang subscribe jeung viewer loba teh kan gitu. Ayeuna mah da geus teu bisa gitu. Algoritma si Google kan rubah sabar bulan sekali pasti rubah. Iya bener. Urang diajar teh baheula. Wah, kieu ge elektronika komunikasi mah. Oh, pasti. Linear binor teh nya iklan binor. Binor itu biner. Aya binor mah tuh. Ornya eta kan hitungan eta biner kan jika 0 tambah 1 jadi sabaraha tambah 0 jadi gitu gerbang logik lah logika gerbang logik nyakal ya baheula mau paling tubuh mah pelajaran eta ram teh tempat di bengkel komo lamun geus pelajaran olahraga ini geus karesang teh nih kan biasa geus ceng jalan teh geus ketan wah ini guru nu ieu teh nih aduh kan baheula mah terbatas visual teh mun ayeuna namanya teknologi canggih mah resep ningalina lamun ngomong mah ti baheula guruna jadi ini teh diperuntukkan kalau kamu mau membobol kredit card insyaallah pasti semangatnya salah baheula ngajar udah ngajarin mah guru bener atuh oh nya duh Pak Guru hilang abina bener gitu tah jadi nya guys hati-hatilah nya ayeuna ya anu nanaon teh cenah mun aya biasana sok ariseng di grup nih langsung ngaraco teh menang ti ieu sebatkeun di menang ti ieu sebatkeun di grup eta mah nya ada WA grup ada Facebook grup kakara itu memang sumber link-link anu mujarab ya mujarab itu gitu berita can puguh gitu nya kakara itulah geus di share heula gitu di dinya teh mungkin sangkan manehna mah heureuy ieu heureuy padahal manehna di tengah klik-klik acan gitu langsung we sebarkeun menang misalnya Anda misalnya kuota unlimited ieu naon manehna mah macam-macam gitu kirimkeun gawe teh sebenarnya batur we gitu kadang ini orang oge perlu jadi filter sorangan ya nyalah gitu memang mahanya karena mungkin digitalisasinya ya digitalnya zaman digital orang-orang memang harus dituntut untuk lebih tahu lah seluk-beluk nyata sisi gelapnya sisi terangnya ikuti perkembangan zaman benar itu bisa harus mentok gitu baheula ge karasanya keur zaman warnet baheula keur usum room-roomnya kojong segala macem istilah mah pemudanya atau lah anu teenager anu nya seriga urang lah baheula nya anu tidak mengenal eta teh wis mah kamu apa jangan berteman denganku anjingnya cupu dadah gitu nya sering dengan ayeuna gitu urang ge aya beberapa babaturan orang ge ayeuna nya terlaksana gaduh IG kamari gitu tah kitu tuh gaduh cai teh nya mau seorang entertain mah kudu cuman rek teu daek urang ge mengikuti beberapa aplikasi anu ayeuna kerusung aplikasi ieu aplikasi nyanyi aplikasi juga aplikasi segala macam ieu teh effortna naon sih yang urang ayeuna naon sih gitu sebenarnya bisa jadi branding diri nya karena segala naon ayeuna diukurna pasti we powernya seberapa nya viral kadang orang bingung ya nu ayeuna gitu disebut neukeun ka
nu kegeblohan ge, ketololan apapun itu bisa jadi viral, bisa jadi duit. Anu leuwih ngacona deui sagoblok-goblokna jelema nya bisa jadi duta anjir. Mati aing mah cenah. Ayeuna mah heueuh sih. Coba kapal si kumaha lah gitunya kriteriana gitu kriteriana tapi berarti mah meureun yang jenama kitu meureun oh ieu powerna ge sakieu yo berarti bisa dijieun. Tapi tanpa disadari kadang jelema teh mikir urang jeung naon sakola pinter-pinter teuing sakola ieu nu penting mah viral ayeuna mah modal mah ka hiji gadget nya anu kamerana dualnya ulah hareup tukang unggul atau hareup unggul kudu dua kan ayeuna geus loba nu ngarurahnya kiri dia teh saya gampang ya kuota jadi di mana-mana ya ayeuna mah heeh kumaha ge der gitu asa aya kadaek intina kadaek gitu kono paling hoream kieu urang mah ningali beberapa story nya eta mah postingan di rata-rata si di IG sih lobana nu kitu ayeuna nya TikTok ayeuna teh heeh teh IG teh aya nu kieu urang teh ngesut jelema terus make kata-kata si eta teh baheula teh mantan ketua sis urang wah dipikar sepuh kabeh batur teh tingali ayeuna tetep we cenah senyumna alus segala macam kan sorry nya teuing undang-undangna kumaha kan itu teh mengambil tanpa izin terus dipublish kan kudu aya izin kan nya eta teh bahwa eta teh sah-sah saja leuh mun manehna narimanya sing nya nu alusnya tiba-tiba anu terus posting ih naon sih urang mun di kieu-kieu cenah maksudna naon tiba-tiba jadi viral kan aing bisa narima oke lah dampakna bagusnya jeung manehna tapi kan kadang aya nu naon sih ieu maksudna gitu kan urang teh hoream gitu udah bias ayeuna mah kadang paurna teh jiga urang nu teu apa-apa ujug-ujug viral kan urang teh malas mang keur gawe seriusnya cet kamu udah teh yang ini kan urang teh tenang gitu keur ngopi ini cenah ini aduh urang teh nya kadang mah hayang jadi jelema biasa deui gitu da hese aya mah geus kagok nya kagok anjruk geus kagok anjruk bae lah nya halu mah sakedeung lah bisa iya balik deui nya ieu eta babaturan kumaha akhirna jadi si nomor eta teh geus diobrolkeun ka provider geus kita diblokir ayeuna manehna aman ayeuna mah tapi ayeuna mah kan si eta teh mimiti baheula teh urang mah mun boga naonnya ayeuna proteksinya kan aya dengan autentik dua faktor gitunya itulah sarua jeung verifikasi dua langkah gitu ayeuna mah rata-rata make eta jigana baturan mah ayeuna sanes kejadian eta langsung make eta nya lah itu kan kurang ngobrol ke si eta make verifikasi dua langkah teh ayeuna make ayeuna mah ya karena mau tidak mau gitu intina mah meureun kolegal intina mah job kan ukarari kan komo seorang entertain kan wah ribu atuh geus ganti nomor kan cuan ke ribu nya sarua kita lamun urang mah make gadget apapun perangkatnya pasti satu namanya disebutkan teh satu email soalnya amin teu riweuh kena gitu jeung password lah intina password gitu ieu soalnya muntek tiba-tiba aya nu ngalogin manapun kan aya beritanya ya aya nama makana kan aya nama beuki canggih sebenarnya gitu aya naon cenah nya diakses di mana gitu apakah itu Anda atau bukan kan gitu. Main gitu tuh jadi guys dimanapun Anda berada dibiasakan ayeuna mah lah ulah ku gaya unggulnya ulah gadgetnya mahal kamerana alus itu alus tah ieu nu paling baur soalnya ngeurina teh naon beberapa aplikasi ayeuna kan sering ya kamari bahasa episode kamari kan kurang diobrolkeun meminta izin untuk mengakses konbu galeri di dalam jero galeri teh nya mah kadang aya sistem cloud-nya jadi kan sistem cloud mah sistem nyimpen lain dina device kan gitu lain dina HP-na kan gitu lain dina phone memory lah gitu kan iCloud mah jadi ketika misalnya sorry gitu nya ketika teman-teman anu nyimpen gambar anu sifatna private lah tiba-tiba kasebar oh berarti ya penyimpanan cloud-na geus beunang gitu kan
Oke, ayeuna sih. Lagi kemudian ayeuna lebih hati-hatinya, urang Ya. kadang tidak selalu merekam kejadian yang sangat memorable Tah. samanya adakan. Pokoknya mah jangan pernah bikin password dengan tanggal lahir we. Oh iya, itu paling Kita gampang ditebak. Gampang ditebak, bener-bener. Atau nama alias. Ya, Guys. biasakan make beberapa Kombinasi lah. kombinasinya huruf kecil, Kecil, angka. huruf gede, huruf kecil, angka, angka. atau misalkan ada karakter spesial nu unik lah nya. Model naon lah gitu. Ya. Karakter itu gitu. Atau bisi liar-liar ting, dinya bisi ngimpi naonnya misalnya. Aduh, urang ngimpi dipacok bangkong misalnya. Tah, itu teh potret teh ku dirinya. Kok bangkong teh 08 atau mah hijinya pasangan jadinya bisa gitu yang passwordnya. Sedangkan menang. Nah gitu aja mungkin lah nya beratnya. Jadi Pemikiran ayeuna mah tentang kewaspadaan lah intinya mah. Karena jangan sampai hal-hal yang sifatnya private tiba-tiba tersebar gitu kan. Dan jangan ya kita hati-hati lah gitu kita juga gitu. Dan ngafilter mah sebenarnya diri sendiri lah. Yang dibutakan oleh kecanggihan gadget gitu. Nah, gadget canggih-canggih lagi tetap bisa ditembus. Gitu. Jika lamun dina itu mah urang teh ulah kabawa ku kendaraan. Nya kabawa ku motor misalnya mun bisa mah urang mau motor lain motor mau urang. Jadi gitu kan rata-ratanya ya ge sarua gitu. Ulah ka makan ku fitur, makan ku merek gitu tanpa hal-hal nu sepele. Nu kadang urang ge kabeh menuna teu apa fungsina gitu. Ternyata jika kieu jika ieu saja beberapa orang pasti riweuhnya mun ketika aduh kurangin nomor pasti digeret kan. Nyawa kan make space bisa nya make spasi tak digitukeun da eta teh oh lah yakin buat anu lain ge teu apaleun eta mah gitu. Terus anu paling bahaya ngarugikeun teh tidak hanya urang gitu. Lingkungan sekitar orang bisa dirugikan ke eta gitu. Kasihan lah intinya. Mudah-mudahan kalian lebih waspada ya. Dan sebenarnya ini juga hanya salah satu korban. Sebenarnya mau banyak cuma hari nanti kia bisi orang mengumpulkan data sebenarnya ternyata tiba-tiba banyak jatuh korban. Untuk seolah-olah urangnya nuning kali desa dunia tuh dahnya kumade sebagai macam bisa. Nah itu gitu. Bisa apa bisa siapa Pak? Oh iya pasti. Pernah gitulah ya. Jangan lupa like, komen, subscribe, share konten ini. Baca mungkin ya berat sih. Sampai bertemu di episode selanjutnya ya. Thank you.